Deng, ay si Faisal, si Kunyuk, aing kita nyium kopi kalah ka nguseup. Hahay. Menang aing jeung malam mingguan ti mana we ku aing katipu. Tadi sangka aing heureuy Mas boga duit teu. Kepret. Ini parah nih. Biarlah semua berlalu, jalani seperti apa adanya. Bunga kan mekar di sarang badai Yunani. Kalau gitu, aing maneh kita bunga kita eueuh nya. Masa senangannya itu ngomong anjir. Siapa tengah dalam ngomong harapan aing biuk cumur. Alhamdulillah, siapa aing mah bawa duit loba. Yo, biarlah semua berlalu. Agak ada sok. Kita nyanyi kan? Perlu apa Mas Peryogi Jagong Kang Haji. Hah? Jagong. Sanes ka dia atuh Mas datangna ka Tepasinan. Ya peryogi besi atuh Kang Haji matak dongkap ka dieu ge. Butuh besi sabaraha Mas Besi 12 Pak Haji sabaraha? Besi 12, 1.200.000 Mas Hah? Nah, awis pisan nu geuning Kang Haji. Dan mirah mah beli asinan Mas Ieu mah bahanna ge teas. Bila masana ge yang teas kitu Mas Anu leres Pak Haji, kuraku 1.200.000. Tadi sangka aing heureuy Mas boga duit teu. Kena aing leutik. Tuh ah bener abi mah bade mesen ieu mah. Ku ada ngajak kelut katanya wae tadi Mas singkeun san. Aya naon ieu? Ieu katanya wae tadi. Pan abi teh bade meser besi 12 Kiraku hargana 1.200.000. Ari meser na bade sabaraha hiji Hiji besi 12. Oh hiji. Sangat temu hiji. sing bener atuh ngaladangan teh sing sopan dan pembeli teh raja. Lah menyeraja cengkrang ieu. Berarti aing ge dewa anu ngajualan. Manya dewa beke gitu. Ya makalah ngobo mau fisik cenah aing. Sok. Sok sia kumpul ku aing di krayo. Sok, terang sok. Kumpul atuh si anak yakin cenah pin. Sok. Motor ya, coba ada orang pesan dulu. Oh, pegawai HR lah. Kepret. Salah bos. Misal tuh pasang-pasang gede itu tuh rek aya nu meuli motorna ieu. Kikipingna pasangkeun deui. Heug, Pak. Sok pasangkeun, na maneh mah sugan teh geus dipangmasangkeun panitah teh ti kamari. Atuh. Pan kamari mah ieu. Sebelah emang ya? Kenapa yuk sabaraha motor kieu, Pak? 2 juta. Sok pasangkeun tah. Motor oke lah atuh pan ieu hese. Siapa tidak musuh we ulah musuh teh ingrat ti kamari ge pan. Terus nitah ti kamari teh dipasangkeun. Usep. Tuh kan rameng, Pak. Hayang lauk meuli lain musuh. Cokot teh pangan jasan aki, uang sekalian cas akina. Oh, di mana? Di imah di ditu di jero. Karena resep pisan dititah teh tuh da di kamari ku aing dititah diterapkeun. Can wae. Ya, Sok cas ke akina tuh di jero. akhirnya di mana? Tuh di jero. Enggak salah ya? Enggeus, Pak. Saya tak pasangkeun sabelah dieu tah. Enggeus nu beulah dieu mah. Enggeus dipasangkeun. Enggeus. Iya pan can dipaut tah. Kumaha enggeus atuh. Sok tah. Sok. Inyu kopi we atuh jig. Hah? Inyu kopi. Nah, segala pisan atuh, Pak. Nah, siaman segala pisan inyu kopi cai teh. Ayo mah. Tapi naon? Uday. Ayo dititipin wae. Halo. Musap. Ayo. Ayo. Aing di imah teh kana dititahan wae rujit lah. Tungguan. Urang ka dinya ayeuna. Nah, aing daripada mantuan bapak aing lah. Dititahan wae mending keneh. Musap aing ya.
Naik kemana? Ngusep aing mah. Aing maneh tas di mana gini ngaladogo ae. Bantuan tuh Bapak. Tas ngelongok balong. Urang mah dititah ku bapak. Aya kemana eta? Pangedulan we eta nguseup. Aing dititah ku Bapak. Ngalalau kalebak dah. Jeung dengan sangu cenah. Gatuh sing meunang. Heeh, bantuan Bapak cenah. Nasib Faisal lila pisan kira ini kopi gitu. Aduh, si kehet. Jadi kita pisan. Tulis patus di longok. Sainan teh saat. Henteu, motor dia mah. Lanjut mana? Titah ninyo kopi ku bapak lila pisan tempo ka dapur tuh. Saninyu kopi kumaha pak? Pana amat tadi kalau bak nguseup sudah ngomong nama dititah ku bapak. Nguseup naon? Pan gua aing mah titah ninyo kopi ka dapur. Hanteu dan nyu kopi pan bieu pasal misingan di eta tadi jalan. Deng, ai si Faisal si kunyuk ku aing titah ninyo kopi kalah ka nguseup. Mane atuh jik ninyo Iksan? Lambung pak horea mah segala wanita ka urang mah kulino we namanya. Kad, sia teh dititah resep pisannya babal teh kuas ge minta duit lah. Kunyuk. Aduh, aing malam mingguan ya. Pisan duit dana ieu ngan aya 300 perak. Aduh. Aing nyangan duit ka mana ieu malam mingguan mau wewe. Si Besti. Besti ka mana Besti? Ada ka lapang. Duh, aing tulungan heula ya, aing sakedeung pokona mah ya. Engke diajak urang tuh pakai mobil. Wah, Tah, ieu mobil aing kurang 500.000 aing duitna. rek beli mobil Wayah iya. aing nyelang ke ku aing diajak tumbak mobil uang piknik. Bener sih ya. Bener uang ojah jeung aing piknik. Aya 500.000. Benar. Aya. Bener tapi aja. Bener, aing ngeke duitan mobil. Aduh, aing kurang 500. Nah, aya apa namanya? Anjir, bener the best. Bukan the bestnya, hatur nuhun nya ke ku aing ngajak piknik heuh. Ke telepon ya. Heeh, siap. Menang aing jeung malam mingguan ti mana we ku aing katipu si Besti. Mang Dadang, ari mobil ieu jadi dibeli ku Mang Doyok. Sanu ngajual neng. Oh, tadi saurna dipeser ku Mang Doyok. Tadi teh nambut atis kabi 500.000. Da kirang nyariosna. Iya mobil mobil orang ngahadean uang ke bengkel. Ibu yang ditila. Ke bengkel ieu merek dihadean. Wah, Mang Doyok ieu menipu.